Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darin. Faslun ariyataihi fasal fi ahkamin nuduri, tetep dina mertelakeun pirang-pirang hukumna pirang-pirang nazar. Jam'u nadrin ari lapad nudur teh eta jama'na lapad nadrin. Bahwa rinadrin eta bidalin mu'jamatin kalawan nganggodal anu dititikan hiji. Nganggodal anu dititikan hiji sakinatin tur anu sukun. Waukiyah sarang dicariwaskeun naon fathuha patahna itu dal. Wa makna usareng ari manana nadar lugotan dina ceuk lugot eta alwa'du janji bi khairin anak kasayan aw syarin atanapi kagorengan wa syar'an jeung ari ngaranna nadar ceuk sara eta iltijamu kurbatin nyanggupanna gawa ibadah. Atanapi ngamistikeuna gawa ibadah samewe. Gairi lajimatin anu henteu tetep. Dina harti wajib. Di asli syar'i kalawan asal syarat atanapi dasar syarat. Warna drusan ari nadar teh ta dorbami aya dua warna. Aduh mari salah sejina itu dorbami eta nadrul lajaj. Nadar al-lajaj. Dipati awalihi kalauan dibaca patah kawitana lapad al-lajjaj. Wahua ari ayana ketu nadar al-lajjaj. Eta at-tamadi manjangkun fil husumati dina papaseaan. Wal muradu tapi anu dikarepkan bihadan nadri kalauan iya nadar eta ai yahruja ayuhija ngaluarkeun ieu nadar atanapi ayuhija eta ayuhija kaluar ieu nadar ayuhija kaluar nadar mahoja yamini dina tempat bijilna atanapi tempat kaluarna sumpah bi ayak sida surahna neja saha annadiru jalma anu nadar man anafsihi kana nyegah awakna itu sinadir min syai'in tina hiji perkara wala yakilu sareng teu neja itu nadir al-qurbata kana gawe ibadah atanapi gawe takor wa bihi sareng eta tetep tina itu nadar kafaratu yamin ari kiparat sumpah auma atanapi perkara iltazamahu anu ayana nyanggupan atanapi netepan nyanggupan nadir kana itu ma bin nadri kalawan nadarna. Asani jeung ari nomor kadua na eta nadrul mujazati nadar al mujazat wa warna nadar mujazat na eta nauani aya dua warna. Aduh mari salah sejina itu nauani eta ail allah yu anlikohu untuk ngegantungkan kana itu nadar saha annadiru jalma anu nadarna ala syai'in kana hiji perkara kakalihi seperti ucapan nadir ibtidaan dina kawitanana lillahi alayya saumun au itkun lapad lillahi alayya saumun au itkun hartosna lillahi eta tetep manfaat pikeun Allah alayya madarat pikeun kaula saumun ari puasa au itkun atanapi ngamerdekakeun. Wasani jeung ari nomor kaduana eta ayu anlikohu ngagantungkeun itu nadir kana itu ma ala syai'in kana hiji perkara wa syarah sarang tos isyarah lahu pikeun itu sani sal musannif musannif bi qaulihi kalawahna wa musannif wan nadru sarang ari nadar eta yalzam wajib nyumponan itu si nadir wajib nyumponan nadir fil mujazati tina nadar al mujazat ala nadri mubahin kana ala nadrin mubahin kana nadar
mubah wa ta'atin sareng nadar ta'at. Atana murek diartikeun nadar perkara nu dimenangkeun sareng nadar ayeuna kana ta'at. Kakaulihi seperti ucapan nadir aya nadiru aya nadiri tegasna ayeuna jalma nu nadar. Insyaallahu maridi walillahi alaya an usolia au asuma au atasodako. Insyafa lamun nyageurkeun saallahu Gusti Allah maridi kana gering kaula. Wapi badinusai sarang eta tetep tina sapalihna pirang-pirang salinan matan. Marodi ari lapad marodi. Au kupitu syaro adui atanapi lapad kupitu syaro adui. Kupitu dicukupkeun. Dicukupkeun kaula syaro adui tina gorengna musuh kaula. Walillahi maka eta tepikeun Allah alaya madarat ka kaula an usolia. Ari rek migawe salat kaula. Aw asuma atanapi rek puasa kaula. Aw atas sedako atanapi rek sedako kaula. Wa yajamu sareng wajib kaitu nadir ayan nadiru. Tegasna jalma anu nadar mindalika tina ayana sebab itu madzukir. Madzukiro aya mimma tegasna tina perkara nadarahu anu geus nganadarkeun nadir kana itu ma. In sholatin tina seperti sholat au shaumin atau nepi puasa au shadaqatin atau nepi shadaqah naon wajib teh naon mah perkara yaqumu anu tumiba alaihi kana eta mah naon al ismu ngaran mina sholati tina eta sholat wa qaluha sareng aritang sakedik-kedikna eta sholat eta rakaatani dua rakaat awis somi atanapi puasa wa qalluhu sareng aritang sakedik-kedikna saum eta yaumun sapoe awis sadaqati atanapi ayeuna tina sedekah wahya ari sedekah teh eta aqulu syai'in pang sakedik-kedikna hiji perkara mimma tina perkara yutama walu anu sok direga-rega eta mah wakada sarengnya kitu deui. Wakada sarengnya kitu deui lawan nadaro lamun nadar. Lamun nadar ieu nadir attasodduqo kana ayeuna rek sedekah. Bimalin adimin kalawan harta anu gede. Wakada sarangnya kitu deui ayeuna kitu mayaqumu alaihil ismu lawan nadaro lamun nadar nadir atas sodako kana sodako bimalin adimin kalawan harta nu gede kama sakumaha keterangan kola nutus ngadau sa'al-qadi Abu Thoyyib Abu Qal-qadi Abu Thoyyib. Suma sora teras ayna mertelakeun sal musonib musonib bimafhumi kaulihi kalawan mafhuman dawuhan musonib sabikon tingkana baritos tipayun alam mubahin kana nadar kana perkara anu dimenangkeun bi kaulihi dina dawuhan musonib wala nadaro sareng taya nadar eta wujud bi maksiatin dina maksiat. Ela yan akilu tegisna terjadi non nadruha nadarna itu maksiat. Kakaulihi seperti ucapana itu nadir in kota tu pulanan palillahi alaya kaja in kota tu lamun ngabunuh kaula maehan kaula pulanan kaki anu igari hakin kalawan tanpa hak palillahi maka eta pikeun Allah alaya madarat kaula kada ari anu. Wakhoroja wa sarang kajaba bil maksiati ku kecap maksiat non nadrul makruhi nadar makruh karena disahsin seperti nadarna awak-awakan atau napi hiji jalma seperti nadarna hiji jalma suama dahri kana rek puasa satawun payan akidu mangka jadi non nadruhu nadarna itu si nadir waya jamu sarang wajib ke itu nadir non alwapau nyumponan bihi kalawan eta nadara
Walayasiu sareng teu sae deun deui nuna wajibin ada perkara wajib alal aini kalawan fardu ain kas shalawatil khamsi seperti pirang-pirang salat lima waktu. Amal wajibu anapon perkara anu wajib mah halal kipayati netepan fardu kipayah eta payal jamuh mangka wajib payal jamuh mangka wajib ayeuna kitu eta wajib kaitu nadzir. Kama sakuma perkara yang tadi anu geus nerapkeun kana eta mah naon kalamur raudhati dawuhan kitab ar-raudhah wa asliha sareng asalna ar-raudhah wala yajibu sareng teu wajib non annadru nadzar ailayan akidu tegisna teu jadi nadzar ala tarki mubahin kana ninggalkeun perkara mubah au pilihi atanapi kana migawena itu mubah. Wal awalu mengkarinu awal nyeta tarki mubah eta kakaulihi seperti ucapan nadir la akulu lahman la akulu muarek nuang kaula lahman kana daging wala asrobu jeng muarek minum kaula labanan kana susu wama sarang perkara asbaha anu nyarupa asbahahu anu nyarupaan eta ma kana eta kaul minal mubahi tina ayana perkara mubah kakaulihi seperti ucapan nadir la albasu muanganggo kaula kaza kana pakaian iya pasalnya jeung ari nomor kaduana eta nahwu akulu umpamana lapat akulu kaza akulu rek ngadahar kaula aza kana anu wa asrabu jeung rek minum kaula kaja kana anu wa albasun jeung rek nganggo kaula kaja kana anu wa idza khalafa jeung di mana-mana nyulayaan itu nadir annadro kana nadarna almubahanu dimenangkeun lazimahu mangka wajib ka itu nadir naon kafaratu yaminin kiparat sumpah ala rojihi nurutkeun kaul ar-rojih kaul anu unggul indal bagawi nurutkeun ayeuna numutkeun pendapat Syekh Al-Baghawi wa tabi'an sareng turut kaeta Al-Baghawi saha Al-Muharraru ngagaduhan kitab Muharrar wal Minhaj sareng ngagaduhan kitab Minhaj lakin qodiyatur raudhati tetapi na ari tetrapanna kitab Ar-Raudhah wa asliha sareng asar raudhah eta andamun lujumi henteu wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun pi ahkamin nudur ieu pasal rek nyaritakeun hukum-hukum nadar. Jadi an-nudur teh jama tina lapat nadrin. Nadrin hiji nadar, lamun nudurin pirang-pirang nadar. Lamun cek manghilman mah baheula kerja di santri itu jama taksir, robah, sakal sarta jiadah. Nadrun nudurun ruknun arkanun ruknun hiji rukun arkanun pirang-pirang rukun ari ngaran nadar teh eta nadrin teh kudal anu dititikan bari sukun nadrin nadrun tapi sok dicaroskeun dipatahkeun nazarun nazarin nadaron nazar maknana nadar cek logot janji rek migawe kalusan janji lamun orang katarima gawe rek raktir marane atana pilung hukum yang ibadah erek puasa Senin Kemis wah kata janji lamun maneh isukan ayana ka imah urang ku urang rek dimulyakeun dipang mencipkeun hayam. Tatah bi khairin atanapi aw syarin atanapi janji kana goreng eta urang janji sia isukan
tampiling siata si anu teh tek didodog tah erek dilaporkeun siata ah eta ka goreng tek tipu sia ku urang isukan. Jadi intinya janji rek migawe rek alasan rek kagorengan cek lu kawat. Tapi ngaran dari seksara mah iltizamu kurbah nyanggupana atanapi ayana ngawajibkeun gawe takorup kadiri sorangan tapi gawe lazimah takorupna anu teu wajib anu teu tetep kitu maksudna lamun tetep dina hati ayana lain anu wajib di asli syar'i anu wajib kitu di asli syar'i kalawan dasar sara gitu. Jadi ngaranna dara cek sara hiji iltizam kurba nyanggupanna gawe takorup nu mana lamun hubungannya nyanggupan berarti kudu aya segar aran nyanggupan mah berarti nadar ayana kudu diucapkan gitu. Kudu ayah segat nyanggupana kurbah gawe ibadah berarti kurbah sebagai mandur anu dinadarkan ya kasupkan karena rukun nadar diucapkan teras ayana ayah mandur anu dinadarkan terus jalan nadarna gitu. Gairi lazimah baring tetep dina harti eta takorup ibadahna teh anu wajib eta lain anu wajib darin wajib mah bisa urang nadar ku perkara wajib lamun urang katerima gawe urang rek ayeuna puasa Ramadan teh sah lamun urang katerima gerek salat 5 waktu teh sah eta. Jadi ayana gue lazimah teh ayana gitu salianti anu wajib da ari nu wajib bangis buku kudu dipigawe tama itu di asli syar'i kalawan dasarna sara dasarna teh gitu. Kumaha lamun ayana gitu perkara na ayana wajib bahwa tengis memeh nage emang wajib seperti ayana gitu sholat lohor asar puasa eta ayana tisa gitu. Sebab eta mengis ayah ketetepan syariat cek di dia gue di lagi mah biasi syari atanapi ayana gitu pemasyiatan menurang kata rima gawe erek minum arak eta tisa sebab minum arak cek syariat eta ayana jadi menangkan malahan ayana kena harap pemakruhan puasa setahun termasuk oge ayana barang mubah perkara mubah nangtung diuk rek migawe rek ninggalkan mun urang katerima gawe erek nangtung ayana sapopoe tesak erek diuk ayana samingu tesak gitu. Perkara wajib tesah terus dari maksiat nadar mah tesah atanapi ayana mubah dari wajib geus pugu urang ayana teu dinadarkeun ge urang kudu migawe adapun ayana tesah nadar maksiat sabab cek hadis la nadro fi maksiatillah aya nadar dina raraga maksiat ka Allah. Lamun makruh mubah eta mah sabab ti kaasup kurbah natak teu sah teh. Sedeng kecek tadi nadar sate lamun iltizam kurbah kawal ibadah-ibadah mah hubungana ayeuna tapi ibadah lain anu wajib berarti ibadah anu sunat. Lamun katerima gawe urang ayana nadar erek puasa saminggu sah erek ayana maca Quran sah kurbah erek ayana sedekah sah tanda dak cenah aya dua hiji aya nadar alajaj naon secara harfiah menara alajaj sinat tamadid fil husuma
manjangkeun papasiaan. Tapi lain eta maksudna mah eta mah cek secara bahasa mungkin. Wa murad nu dikarepkeun mah gitu. Di hadana rikuyana dan eta ayah ruja mahroja yamin. Eta nadar teh kaluan dina tempat kaluana sumpah. Jadi mirip-mirip sumpah. Kumaha surahna bisa terjelas kumusonif dijelaskan di ayaksi dan nadir man anap sih min syai si jalan nadar teh nggak maksud man anap sih nyegah awakna sorangan min syaiin tina megawih hiji perkara itu eta contohna seperti ayana gitu lamun si anu megawe anu mangga urang erek anu bohna atana pikir lamun ayana inja'a jaidun falillahi alaiya kada bohna lamun datang si jaid itu inja aja edun kita, lamun datang si jahit, kaulah mau ngomong bahwa nanti. Ah, lamun datang si jahit, kaulah mau ngomong, tak mau ngomong nanti. Mungkin cek di dia teh ayak si dan nadirman anap si, emang mau ngomong jeng si jahit. Lamun datang si KDI ayam udah mau ngomong. Emang maksudnya gitu teman anam sih emang mau ngomong kasih jahit anak halana gitu atau napi emang manehna bendu kasih jahit getreng ayah masalah memehna gitu atau napi ayahnya gitu emang manehna bohna teh ayahnya gitu mau ngomong ya gitu bohna teh eta ayah si dan nadir man anap sih min syai'in atau nabi oge wala silul kurba bari teu dimaksud ayeuna gawe takarub gitu. Sapa basaan di urang ieu mah basaan di urang mun urang anu arek anu nya tah eta teh mirip-mirip eta teh ngaranna nadar al-lajjaj nadar al-lajjaj gitu. Amun contoh-contoh di dieu mah in kalam tu pulanan palillahi alaya mun kaula ngobrol jeung si anu kaula rek anu bana teh nadar urang rek anu tah maksudna ngomong kitu teh emang ngayana mah maksud nyegah dirina mah ngomong mata kitu ge penguatan kitu nya dinadar teh dikedalkeun kitu. Palubah walau yang silul kurba yang tengah maksud takorub. Nah, sebab cinali anna qasdal kurba layakunu binadil lajaz. Neja takorub neja ibadah mah te aya dina nadar alajaz. Aya nanti dina nadar tabarur engke muka dua. Nadar mujajat di mana bahasa kena muswanik mah. Jadi ayana ngari takorub dina nadar tabarur. Iya mah nadar alajaz. Itu. Wapi kifar kaparatu yamin taya tina nadar ala jazte menang dua opsi nate lamun orang ayana asup kaimah eta bahwa nate orang rek anu bahwa nate janji rek anu bahwa nate lamun orang ngobrol jeng si pulan orang rek anu pasti orang teh ngobrol atau orang asup imah dua opsi nate anak kalana rek mayar kiparat yamin kiparat sumpah kiparat sumpah tinggal milih nutilu tia kamari anak kalana ngambar dekatkan ayana ke bulu budak anak kalana mereka daharan ayana gitu lain anak kalana ayana ngambar dekatkan ayana gitu 10 budak atau napi mere kadaran ka 10 yatim atau napi mere pakaian lamun kadaran ayana samud sajalma atau napi opsi terakhir puasa tiu poe tinggal sanggup lah mana
Tapi kapan awal mah ya tajaman hiji bisa bayar sumpah bayar kipar. Ya ada orang mah era itu nih cumponan darna bahwa nanti tinggal naon eta ngedang rek naon ya tinggal dilaksanakan darna gitu. Tapi ya teh mentu salah ya teh nurutkeun Syekh Bagowi Wungkul tina alajat cek nu lain mah teh kudu mayar ya teh kudu mayar kiparat kudu. Wasani nadul mujajat kaduana nadar al mujajat ari nadam teh teh nadam mujajat mah cek nasarahna ieu teh nadar tabarur cenah cek sekos nu nyerahan alusna teh cenah tepatna mah kana soal aya kula nadrut tabarur nu paling tepatna mah bahasana teh nadrut tabarur kitu sabab anu ngabandingan karena al-lajad mana nadar tabarur disana ngarana teh kaya nadar mujajat tapi da dengan awam murid da karena ulama ada persepsi dan ngobandingan tina kita belain pan nadar tabarur itu nadar mujajat teh nadar mujajat tabarur anu karena Allah teh ngawet tak korup teh kurang rek puasa teh ya nadar mujajat ya ya dua hiji aya anu teu digantungkeun kana hiji perkara lillahi alayya saumun au itkun urang rek janji rek puasa urang rek merekakeun teu sugan teu lamun urang kata oh basa lamun memehna teh urang nadar rek rek puasa geus saya tinggal puasa kumaha implementasi pelaksanaan nadarna tarohi tegur tere-tere dek ilaha weh sempet tak asalkan nadarna kecumponan nadarma jadi itu kudu haritakena nadar haritakena itu cumponan bisa leleh bisa dicicil kaduana ayah-ayahnya lebih digantungkan ya karena di perkara anu mana cek musonib perlu jelaskan lu digantungkan ayat dua. Nadar tabarur ayat mujajat ya ayat nadar hubungan aja mubah atau napi yang kata-kata. Contoh cina ayat na insya Allahu maridi insya Allah menyagerkan salam usi Allah maridi karena ayatnya gering kaula palelahi alaya an usolia. Maka kaula janji ayatnya rek solat rek puasa rek sodakoh dah. Eta kadituna aya bahasa erek ayeuna salat rek puasa rek sedekah berarti hubungana tak korup jeung kataatan atanapi ayeuna barang mubah bona teh mangga teman naon ayeuna kitu mananya cara contohna aya mendidih mah cenah lamun urang cenah ayeuna salamet tina titeuleum atawa napi naon we lah kana teh urang rek anu nya naon we teu mubah jeung wajib ka jalmun nadar cenah tina ayeuna bieu tiata rek nadar mubah rek nadar taat nya eta tina diharkeun are salat puasa sedekah teh maya kamu alaih isu kudu ayah perkara nu ayahnya tumiba ka nah itu perkara alaih isu ngaran namun sholat kudu ayahnya ayah ngaran sholat pancek tadi teh lamun orang bawana teh kata lima gawe lamun orang geri namun orang cager erek sholat sunat bawana teh dan disebutkan lah pas nadar teh taku mah supaya jumpa saya ngaran ya pang saya tikna sholat dua rakaat nih gak dua rakaat enggak beres lamun puasa tinggal sapoe enggak beres lamun sedekah yang pang saya tikna hatang sok ayana dihitung berharga bernilai kira ta cepat di pasana atuku sarebu ke jadi marebu ke jadi gitu
eta ayeuna cina nadar ngubah nadar tangan. Jadi pas ayeuna nyumpona nadar teh kudu kabawa ngaran ngaranna teh lamun salat ngaran salat kumaha teh minimal 2 rakaat puasa sapoe rakaatnya mun sawajanan mun urang karebu ge jadi pan. Sakumaha mudah-mudahan saya Abu Thoyyib. Terus dia maksudnya ini menjelaskan makum mudah-mudahan cenah tadi cerita di alamu bahaya ini. Amun umpama amat cenah teu meusah nadar talaga maksiat. Saya nu kalimat anu. Ah, koyo mun sira ku aku sing metu wa kada eta. Wa kada lawan nadar tasodduq bimalin adil. Nya kitu deui. Lamun eta sinadir teh nadar rek sodako ku harta nu gede. Harta gede sedara teh. Kumaha teh supaya cumpone heula nyumpona nadar? Sarua we. Wajib ku pangsaletikna mutamawal baraha. Nya teh sabaraha eta lah kirana sangaluarkeun heula teh. Mun can aya kabeh mah duitna. Jadi ku asalkeun ngaranna eta nu dinadarkeun dilaksanakeun. Eta geus nyumpuran kana nadar tinggal ayeuna nya nyampurnakeuna mun can kabehna. Jeung taya nadar dina raraga maksiat. Lillahi alayya qatlu fulanin. Manfaat keur Allah madarat ke kaula urang erek ngabunuh si anu. Urang nadar yeuh rek ngabunuh si anu. Eta sah teu sah. Sabab cai cek hadis. La nadaro fi maksiatillah. Teu aya nadar dina raraga maksiat ka Allah. Lamun urang aya nak terima gawe rek mabok, teu sah. Yang wajib ngarumpakna teh. Eta. Atanapi cenah wala fi ma la yamlikuhu. Teu sah nadar tina perkara lain milikna. Mun urang aya na kitu katerima gawe rek sedekah tah. Ku harta lanceuk urang. Atuh harta lanceuk manehna atuh licik ieu mah. Eh lamun urang katerima gawe tah. Motor adi urang tarek disedekahkeun. Teu usah. Keur milik urang. Jadi cek nasalahna. Walhasil anna qaulal musannif wala nadar fi maksiatin samilun li suratain. Tisah nadar dina raga maksiat teh ngurung kana dua surah. Ani talikun nadar alal maksiat kahiji ngagantukeun nadar alal maksiat kana maksiat eta. Contona in qataltu pulanan lamun kaula ngabunuh ki anu palillahi ana ya urang rek anu ngabunuh pan eta maksiat. Emang ayeuna pagaweanana kitu. Pagaweanana ayeuna teu meunang kitu. Bisa kitu ima pagawean nana teu meunang atanapi tanjijun nadir maksiat. Lestarikeun nadir maksiat contona cenah. Ala an astribal khomro rek nginum arak tadi tea. Bener atawa mabung urang katerima gawe eta mah mubah. Rek nginum arak tah eta salah. Nu dinadarkeunna mandurna. Anak kala na ayo na kitu pagaweanana cek urang na anak kala nu dinadarkeunna kitu kaduanana ayo na lamun maksiat teu sah. Wa kharaja bi maksiat dikayakeun ku maksiat nadar makruh cenah seperti nadar hijama rek puasa sataun saanu salila anu urang teh eta mah cenah jadi nadarna. Tapi cek nasarahna eta teh cenah kaul marju justru nu rojeh mah cenah teu jadi nadarna. Teu jadi nadarna. Pan eta cenah aya hadis kanjing Rasul la nadro illa bi mabtago bi wajhullah. Eta. Jeung deui cenah teu kasukeun takorup cenah. Amaran ai saangna mah meureun lamun dahri diartikeun ulah sataun atuh sa umur hirup meureun dahri teh saanu kuat teh kitu
Jeng dewa ya jemul wapabihi cek ayen musanit mah kudu nyumpoan anadana cenah. Eta berarti beda pendapat. Ayen batkeun sah, ayen batkeun teu sah. Jeng deui walaya sih wa aidona du wajib teu sah ayeuna nadar wajib. Halal ayen padu ayen salat 5 waktu. Mun anu erek salat 5 waktu teu sah. Tapi lamun ayeuna padu kipaya mah jadi. Lamun urang ayeuna atarima gawe atana pinon wae erek nyolatkeun ayeuna si anu ohna teh mun maot atana pinaon we lah bana sifatna paru kipaya sakumana kita barodoh sina wala ya jamun nadru ayeuna yang kedua ala tarki mubah jeung deui teu sana da ninggalkeun mubah atana pin gawena contoh lamun ninggalkeun mubah la akulu lahman wala asrobu labanan. Aku berjanji tidak akan memakan daging. Nadar mual dahar daging, nadar mual minum susu. Eta teu sah. Dahar nginum sare kitu teu sah. Ngancek sarahna kecuali cek sarahna disandarkeun ayeuna rek tahajud mun dahar teh. Orang nazar ayeuna kitu erek dahar daging supaya daging supaya kuat tahajud. Oh, orang ayeuna erek nginum susu. Lamun ka terima gawe nginum susu bae teh keur supaya tahajud penting dek syukuran. Dan naon sah cenah teh. Sabab ditalukeun kana kurban. Contohnya cenayana mual daging eta lamun tarki mubah mual nginum mual sare teu sah atanapi ayeuna kitu lamun ayeuna minal mubah kaqaulihi la albasu lamun barang mubah mual make baju anu mual ayeuna nginum anu mual dahar anu eta ayeuna nikawe mubah sama contohnya eta teu sah. Jadi kudu taqarrub ya. Kudu kurbah. Dari baju mah tigede dadarkeun teh kudu make mah dahar mah. Wa idza khalafa anadu dibanasinu nadar nyulayaan. Nadarna anu dimunyangkeun mubah wajib cina kafaratu yamin ala roji indal bagawi tapina. Urang teh nadar urang minum sok minum utah sapopoe. Eta. Eta cek teh bagawi mah kudu ayeuna mayar kafarat yamin. Tapi lamun cek nu lainna mah termasuk cina saya bagawi teh turut saya bagawi nu ngaduan kitab mahraj jeung minhaj. Tapi lamun kita benar lain ulama lain mah teu jadi we geus lasut teu da teu sah. Kenal teu sah bet make jeung kudu mayar kibar pan. Teu sah mah kudu mayar kibar. Abdi kitu sah. Kaharti ieu mah teu sah kudu mayar. Kitu lamun lain mah tabana. Tapi na kitab Ar-Rodha jeung Asama ada nu leuwih teu wajib tuh. Teu wajib teu kudu mayar. Kita buah kamil afiyah.